Naila Awaliyah nu bakal marengan anjeun 30 menit salenjengna dina acara Ainus Warta. Pamirsa, lini berkekuatan 5,1 di kota Palu subuh-subuh berlangsung jam 3 WITA, menimbulkan urung jeung kenaikan permukaan air laut. Detik-detik nalika permukaan laut di sababaraha pantai naek, kacatet tina video nu sumber di internet. Ayeuna warga sabudeureun basisir geus ngungsi ka wewengkon pegunungan pikeun ngajauhan pantai. BMKG ngaliwatan akun resmi oge dina Twitter geus ngingetkeun potensi tsunami atawa naekna permukaan laut alatan taneuh uruk jero cai. Akibat dampak 5,1 magnitudo ieu, BMKG geus ngaluarkeun peringatan potensi tsunami jeung lini. Sigigireun ti eta BMKG naroskeun ka warda di budeuran basisir Supandos sagancangan ngajauhan sareng angkat ka daerah nu luhur. Eta warta pikeun isuk ieu turutan update salajengna dina dumbur dina 1 jam salajengna. Abdi Naila Awaliyah anjeun pamit wilujeng enjing dugi ka ayeuna.